kemari teu bisa sare, bahkan kabehan teu bisa sare. Ieu Abah datang moal, ieu Abah Habib datang moal, Abah Habib datang moal. Bah, jangan lupa malam Kamis, anggih doakan aja Abah sehat. Gede hate Bu, gede hilal Bu, caang. Tujuan kula ngadatangkeun Abah Habib ka dieu lain hayang sombong, henteu haus validasi, tapi kula teh butuh doa. Lantaran kula ngomong di unggal lembur tapi kula ge can bisa ibadah. Kula ge lain termasuk jelema taat Bu, lain masuk jelema solehah. Abah geus ngasupkeun sakabeh bajuna, geus ngasupkeun sakabeh sendal, tek-tek bengekna jeung berangkat ka Jakarta. Abah ngomong ke ajudana, cak Abah kieu, padahal malam Kamis Abah ada waktu di Balaraja, di Haji Uul. Sebenarnya Abah malam Kamis harus udah ada di Tangerang, di Balaraja, di Haji Uul. Asuplah Abah ka jero mobil, geus asup Abah ka jero mobil, Abah turun deui, Abah turun deui keur malam Rebo. Bah, kenapa balik lagi? Cak ajudana, Abah harus ke Balaraja malam Kamis, tapi Abah belum ada petunjuk dari Rasulullah. Cak Abah Habib, kula leutik hate Bu. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jalla wa'ala, alladzi asra bi'abdihi layla, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil mala wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalud darajatil ula, amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'mur ahlaka bis-shalah al-ayah. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi as-salatu mi'rajul mu'minin, al-hadis. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa hasil maqasidana. Allahumma Sya'bana wa ballighna Ramadana wa hasil maqasidana. Barak ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Babarengan Allahumma barik lana wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa hasil maqasidana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa hasil maqasidana. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Sadaqallahul azim wa balagha rasuluhul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidina wa syakirina walhamdulillahi rabbil. Kusim abdi pika hormat pengatur acara pemindah waktu anu parantos masihan kesempatan anu mulia. Kasim abdi urang doakeun sing pang mudah-mudahan mantena panjang umur barokah usia.
Wabil khusus nu kusim abdi pika hormat pun abah sareng pun umi selaku pimpinan pondok pesantren dan majelis ta'lim Nurul Mubtadiin. Urang doakeun sakabeh jamaah anu hadir di ieu tempat sing pang mudah-mudahan kolot kula sepuh kula sing dipanjangkeun umur, amin. Dijembarkeun rizki, amin. Mudah-mudahan kula kaitung putri anu solihah. Mudah-mudahan kula katulis termasuk jalmi, termasuk putri anu birrul walidain. Mudah-mudahan kula tiasa ngangkat derajat kolot, amin. Mudah-mudahan kula henteu termasuk anak anu aqul walidain. Jeung pang mudah-mudahan selalu dipanjangkeun umur, dibarokahkeun rizki, dimanfaatkeun ilmu, naon cita-citana anu khair sing dikabul ku Gusti Allah. Maotna kalayan nyandak iman Islam sareng kalimah thayyibah la ilaha illallah, amin ya Allah ya Rabbal. Wabil khusus nu kusim abdi dipika hormat pun babah kolot kula sepuh kula guru kula guru abah kula guru mamang kula guru misan-misan kula guru rekan-rekan kula, guru sahabat-sahabat kula. Anu alhamdulillah beliau parantos mimpin dikir, mimpin tahlil, mimpin tawasul di tempat anu insyaallah kaitung mulia di hadapan Allah. Di sisi Allah, urang doakeun ibu-ibu sadayana, bapak-bapak sadayana anu hadir, pun babah sareng pun mamah, kolot kula, mitoha kula, sekaligus guru kula sing dipanjangkeun umur, dijembarkeun rizki, dijantenkeun putra putrina solih tur solihah, selalu negakeun agama Allah, sareng pang mudah-mudahan selalu ditangtayungan, selalu ada dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan babah hidup lebih lama lagi, Pak. Teu kabayang ulah-ulah ning masyarakat Kampung Saga khususna asana kula ge sebagai anak tepuguh rasa andaikan babah tiada. Allahumma tawil umurana babah sing panjang umur, barokah usia, katungkulan anak incu. Mudah-mudahan kula termasuk anak anu berbakti, anak anu solih tur solihah. Mudah-mudahan tiasa ngangkat derajat kolot, amin ya Allah ya Rabbal. Wabil khusus kapun salaki ka Haji Arul anu selalu setia ngabaturan kula ti nol, ti zero, ti nol, notos gigih ngadidik kula, ti kula teu apal nanaon, ti kula teu apal akhlak, ti kula can bisa ngalaksanakeun A datang ka Z, tapi alhamdulillah beliau setia menemani perjuangan kula. Begitupun sebaliknya, urang doakeun sing pang mudah-mudahan salaki kula sing dipanjangkeun umur, qabul hajat, qabul cita-cita, putra putrina termasuk anak kula, anak kahaji atau anak kula mohon hasil gotong royong. Keur sedih ibu kunaon ieu cai matang geus endek tereh ragag ngalepot deui aipok cenah ge mudah-mudahan putra putrina solih tur solihah puguh kula nu ngaheujeun. Bener teu? Puguh kula nu hararenek 4 bulan ge henek beka panggih eujeng tetangga. Naik motor, naik mobil, tapi ari dibere duit mah henteu, henteu. Urang doakeun sing pang mudah-mudahan salaki kula anu diaranan Maihani Babis, Maihani Bani Swihti, urang doakeun sing pang mudah-mudahan beliau panjang umur barokah usia. Mudah-mudahan teu dibere bosen boga pemajikan kos kula. Mudah-mudahan selalu dipasihan kasobaran pikeun ngadidik kula, amin ya Allah ya Rabbal. Wabil khusus nu kusim abdi dipika hormat penceramah urang sadaya, urang doakeun ibu sing pang mudah-mudahan
Maulana Habib Lutfi bin Ali bin Hashim bin Yahya. Mudah-mudahan qadarullah atas izin Allah, mudah-mudahan tiasa riung mungpulung di tengah-tengah urang sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal ya Rabbal. Wabil khusus kepada qori, kepada para ustadz dan ustadzah, para tokoh masyarakat setempat, para ketua majelis nanglim sedesa saga, aparatur pemerintah, Bapak Lurah, Bu Lurah, Bu RT, Bu Jaro, kum sadayana, urang doakeun sing pang mudah-mudahan urang termasuk jalmi-jalmi soleh kumpulna urang sadaya di tempat, mudah-mudahan turuna magfirah ti Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal ya Rabbal. Hadirin hadirat rahimakumullah, diukna kula di harapan ibu-ibu jeung bapak-bapak sadayana lain rek ceramah lantaran kunaon kula selaku sohibul bait. Naon hartina sohibul bait? Hartina sohibul bait nyaeta anu boga imah, sohibul wilayah anu boga wilayah. Kula rek nyampaikeun sepatah dua patah kata. Anu pertamanya eta nyuhunkeun lautan hampura, ibu hayang di hampura bilih ku bisi ieu acara jamuana kurang memadai, tempatna kurang memadai, jamuana ala kadar, penghormatana kurang memadai. Kula nyuhunkeun barebu-rebu maaf, kula nyuhunkeun barebu-rebu lautan hampura. Kira-kira ku bapak-bapak jeung ku ibu-ibu ieu di hampura, di hampura. Lantaran kunaon hadirin, kula rek cerita saeutik tentang perjalanan ieu Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisa tercapai di peutingan ayeuna. Ieu teh bukan sekedar isapan jempol belaka. Ieu teh bukan sekedar membalikkan telapak tangan. Butuh perjuangan, doa, harapan, cita-cita. Lantaran kunaon kula teh lain rek ngadatakeun jelema biasa, kula rek ngadatakeun jelema istimewa, tokoh nasional, bahkan segelintir manusia telah mengetahui karomahna, yakni Maulana Habib Lutfi bin Yahya. Urang doakeun sing pang mudah-mudahan atas izin Allah beliau tiasa hadir di tengah-tengah urang sadayana. Jadi Bu, masya Allah, alhamdulillah tahadusan minikmah ibu. Acara agenda tahunan setiap bulan Rajab atanapi bulan Roah, tipun sepuh alhamdulillah selalu mengadakan acara PHBI. Lantaran kunaon sabari mengingat sabari haul, alhamdulillah ayeuna di tahun 20 ke 9 tahun bapak kolot kula di haulan. Jadi ketika kula umur 20 ketika kula umur 2 tahun bapak kolot kula ngantunkeun jadi incu anu ditungkulan ku bapak kolot kula ngeun saukur kula doang. Jadi bapak kolot ya bapana abah, jadi kula teh pernah bapak kolot ke bapana abah, ngerti teu? Ngerti teu? Ngartinya jadi kula Haji Uul bin Abah Kiai Haji Sopa, Abah Kiai Haji Sopa bin Haji Arsudin. Tah bapak kolot kula teh ya walaupun kuari incuna loba anu katungkulan mangeun saukur kula. Umur 2 tahun beliau meninggalkan. Jadi incu-incu no lain mah eueuh no ngarasakeun di ais ku bapak kolot. Izin Mang Ibnu, izin Mang Apan, izin Teh Ima, hampura ngeun saukur eteh doang anu bisa di ais ku bapak kolot. Alhamdulillah. Jadi ieu bari di haulan anu nomor ke-29 teu karasa pun abah berjuang tanpa seorang ayah tos 29 tahun. Kula mah embung ngarasakeun kos abah. Kula mah hayang step by step, tangga by tangga, anak tangga no kula dijalani hayang selalu didoakeun ku kolot kula. Pun abah jeung pun babah. Kula bisa aya di titik ieu lantaran boga 3 lalaki hebat Pak, Bu. No pertama salaki kula, anu kadua abah kula, no katilu pun babah. Ya Allah, ya Rabbana kalim. Setulus itu mereka ngadoakeun kula. Tah biasana keur taun keur kemari alhamdulillah Bu.
Ker tahun ker kamari alhamdulillah kula qabul. Mungkin masih jelas dalam ikatan ibu Nurul Mubtadiin. Alhamdulillah ku abah dikieukeun geus teh belajar ngurusan masyarakat, belajar terjun jar rumah tangga geus 13 tahun. Ongkoh nageh abah keur lalieur. Harita flashback, sudahlah jangan diingatkan lagi. Nanti akunya menangis. Alhamdulillah lulus. Orang Tarim datang ka dieu, orang Yaman datang ka dieu, alhamdulillah. Laju tepung datang ka tahun ieu secara cepat. Teh abah mah moal rajaban. Cak abah, kok moal rajaban bah? Abah boga cita-cita. Apa cita-cita pun abah sayang, cak eteh teh. Abah hayang boga majlis bagus supaya sholat di hareupeun Allah rada mernah. Supaya ngaji jeung budak santri rada iuh, rada ngeunaheun. Abah hayang ngabebener majelis, cak pun abah. Oh mangga, berarti eteh teu kudu rajaban, berarti urang ieu moal rajaban, muhun. Tapi kula diomongan ku guru kula, cak guru kula teh kieu. Sia Haji Uul diundang ka Unggal Lembur Muludan, datang ka Cianjur Selatan 13 jam batuna ge sagode-gode kalapa. Demi naon li'ala'i kalimatillah, untuk menegakkan agama Allah, dakwah, ngajakan manusia-manusia nu aya di akhir zaman. Masya Allah, cak guru kula kieu datang ka Cibaliung, datang ka Cianjur, rajeg di ojai, daon di ojai, pasar kemis di ojai, ngarayakeun rajaban, jeung ngarayakeun muludan Kangjeng Nabi. Atuh piraku di imah siang teu rajaban, ari teu boga ka isin mah cenah. Eta kula langsung karasa kahulu angen bu, ungap sesak dada. Heueuh ieu nya. Kan disebutna akalan. Bener teu? Ka lembur batur geus katempo 5 juta. Ka lembur batur geus katempo 3 juta. Atuh piraku kula di imah sorangan henteu kocro. Nah, di pikiran. Kabeneran guru kula ngadatangkeun Maulana Habib Lutfi. Ditambah kula alhamdulillah parantos sakali, 2 kali, 3 kali, bahkan aya 6 kalina parantos tepung soan jeung pun Abah Habib. Harita bertemu di guha di Rajeg, kula bertatap muka langsung jeung Maulana Habib Lutfi. Bah, izin kenali nama saya Uul Muspiah. Nggih. Bah, saya pengen Abah ke Balaraja. Nggih, eta pertemuan pertama. Padahal kula can pernah cerita setetes pun tentang kehidupan kula. Padahal kula can pernah sapatah kata pun curhat mengenai tentang kehidupan kula nuku kula dijalani. Tapi eta Maulana Habib Lutfi bin Ali bin Yahya ngomong di hareupeun kula jeung salaki kula. Kumaha cak Abah Habib ngomongna kieu? Terus berjuang. Ujian mah sementara. Terus berjuang. Ujian mah sementara. Eta pertemuan pertama. Laju sir di hati salaki kula. Ya Allah, hayang amat menang wiridan ti Abah Habib. Padahal salaki kula teu ngomongkeun hayang wiridan ti Abah Habib. Tapi Abah Habib mere. Ji, ni amalin bangda subuh. Dibere harita pertemuan pertama. Pertemuan kapanggih no kadua. Bah, saya pengen Abah ke Balaraja. Kumaha Abah nembalana? Abah nembalana kieu, cak Abah, insya Allah sebelum Ramadan Abah singgah ke rumah kamu Haji Uul di Balaraja. Cak saha? Cak pun Abah Habib Maulana Lutfi bin Ali bin Hashim bin Yahya. Bunga, bunga. Ya Allah, keur di tengah tanah bae geh kula bunga. Lantaran kunaon hayang amat ieu lembur istimewa. Hayang amat ieu pesantren luar biasa. Lantaran kunaon istiqomah di akhir zaman Gusti no Agung. Berat ujianana, loba cobaanana. Tah eta omongan Abah. Ketika Abah aya di rumah dinas, kula sering soan kaditu. Pas begitu soan, Bah, Abah ke Balaraja bisa insya Allah. Doakan aja Abah sehat. Geus. Ngomonglah eteh ka Abah Jabeng.
Nah, cerita Abah Jabeng ya. Abah Endang Suhendarlin sok disebutna Abah Jabeng. Bah, iya Abah Habib Lutfi memeh puasa hayangan ka dieu ka Balaraja. Gas, eueuh jeung sulit. Aipok eueuh jeung sulit. Eta ngomongna aipok eueuh jeung sulit. Henteu mikiran transport Abah ti mana? Henteu mikiran mayar tenda ti mana? Henteu mikiran mayar kori ti mana? Henteu mikiran jamuan jeung sagala-galana aipok cenah eueuh jeung sulit. No bener bah, eueuh jeung sulit. Moal oyag Abah mah. Moal ender Abah mah. Alhamdulillah Bo. Kula ditemani dengan manusia luar biasa. Alhamdulillah Ibu. Kula selalu dibersamai dengan orang-orang luar biasa, jelema-jelema hebat. Ya Allah, emang menurut kasat manusia jelema-jelema ieu biasa, tapi hatena luar biasa. Beliau Masya Allah ngadukung eteh berang peting, ngadukung eteh tanpa lelah, ngahudang-hudangkeun eteh tanpa pamrih. Beliau adalah orang-orang anu ya Allah masih sulit mengenal Tuhan, masih sulit mengenal Allah. Can pati wauh ka Kangjeng Nabi, can pati wauh ka duriat-duriat Kangjeng Rasul. Beliau adalah ya Allah ahli-ahli maaf, ahli-ahli maksiat, tapi berusaha untuk taat, berusaha untuk taubat, berusaha yang kembali di jalan Allah. Cak mereka bilang ari lain ku ari rek iraha deui teh Haji. Kula can beuki salat, kula can daek ngaji, kula puasa masih belang betong, tapi nabi nama masih Nabi Muhammad. Ku eteh dirangkul, ku eteh dikarunyaan. Lantaran kunaon ibu bapak hadirin, kita semua itu sama, manusia biasa. Perbedaan anak cuma satu, kita berbeda memilih dosa. Aya anu memilih dosa di tempat kesendirian, aya anu memilih dosa di tempat keramaian. Betul? Emang jelema-jelema soleh tilok berdosa? Emang jelema-jelema anu sorbana ngambai tilok berdosa? Emang jelema anu sok ngaji tilok berdosa? Maaf, jelema anu sok ngaji ke bibirna sok bari kakian bae. Siata cenah ge tiung atau warna beureum, siata tawatan warna hejo, siata tah ieu warna hejo cenah siata mah cenah ge boga mang emok teu lunas. Siata mah cenah ge mantas ngajual warisan tapi hutangna mah teu lunas. Warisan nyana. Marhaban bihudurikum Maulana Habib. Masyaallah, ahlan wa sahlan. Terima kasih sudah hadir di tengah-tengah kami. Doakan Bib, mudah-mudahan Maulana Habib Lutfi hadir di tengah-tengah kita. Amin ya Allah ya Rabb, ya Wahab, ya Rahman, ya Rahim. Terus. Kita sejatinya sama, pejuang-pejuang Allah, pejuang-pejuang karomah para aulia, pejuang-pejuang maunah para ulama. Perbedaannya cuma satu, orang cuma beda memilih dosa. Aya anu memilih dosa di kesendirian, aya anu memilih dosa di tempat keramaian. Betul? Haji Ulga ada di tempat sepi mah masih keneh ngomongkeun batur. Haji Ulga di tempat rehe mah masih bisa buka hijab. Haji Ulga di tempat rehe mah masih bisa punyang ponyong munyan manyun kasalaki. Aya jalema anu wani mengambil dosa di tempat keramaian. Pun doakan lebih baik ahli maksiat tapi menuju taat daripada orang yang pernah taat menuju ahli maksiat. Betul? Takbir. Mulai ti detik ieu berkahna Isra Mi'raj, lapisan masyarakat ulah sampai aya kubu-kubu, ti kubu ieu, ti kubu itu, ti kubu itu, ti kubu ieu, urang sarua, urang tekankeun di peutingan ieu pabarengan li'la'i kalimatillah, demi menyatakan bahwasana la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Setuju? Insya janji
janji insya Allah. Ya Allah, eta jelema ngadukung karena pembangunan Abah. Urang ngadoakeun kumaha carana pembangunan pun Abah selesai. Cita-cita kolot selesai. Tapi cita-cita kula ge anu hayang ngarame-rame lembur. Jadi ieu di Pekong 7 lamun misalkan eueuh acara kos kieu mah urang moal silaturahmi antar tetangga benar. Urang moal riung mungpulung antar dulur benar. Urang moal dikir babarengan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah benar. Urang moal maca sholawat Nabi marhaban ya marhaban benar. Tapi insya Allah kulantaran ayana acara iya urang diuk mungpulung mudah-mudahan magfirah Allah coplok ngahampura urang lantaran kunaon lamun jelema geus diangkat darajat. Lain berarti imahna dimewahkeun, lain berarti kendaraan pecek, lain berarti kendaraan mewah, tetapi jelema lamun geus dikarunyaan ku Gusti Allah, dikumahakeun ku Gusti Allah, wa yaghfir lakum dzunubakum, bakal dihampura sakabeh dosana. Yeuh, pendosa-pendosa anu ngadukung kula, Bu, no baheulana tukang maling kotok. No baheulana tukang gapleh. Bahkan kuari aya keneh no gapleh. Ya Allah, ngadukung kula ge mararake celana pongkel keneh, tapi kula ikhlas, kula nerima lantaran anu mere hidayah mah murni Gusti Allah. Keimanan seseorang henteu bisa diwariskeun sekalipun anak kiai, tetapi can puguh jadi kiai bener. Sekalipun diurusan ku kiai modar tepuguh jadi kiaina cengkel aing. Ya Allah ya Robbana, betul lantaran cak raihan sesolawatan anu keur baheula masih terdengar di Celikura. Kumaha sesolawatan kieu? Iman tak dapat diwarisi, gitu kan? Oleh seorang ayah yang bertakwa. Ia tak dapat dijual beli. Ia tiada di tepian pantai. Betul. Sangkilang emak bapana ahli ibadah tapi ternyata boga anak nu tukang maling kotok. Tapi loba ceritana walaupun anak tukang kotok, walaupun anak tukang uduk, buktina anak tukang uduk jadi kiai. Abah sopa bapak kula emang makolot kula saha? Makolot kula teh tukang uduk, tukang bala-bala. Umi kula seubeung ngagorengan bala-bala keur ieu mah sanyiru-sanyiru. Wajar kuari turun naik Innova ge perihna kebel teh. Kula mah embung di mami toha kula ngagorengan bala-bala embung. Ya Allah, ieu teh pendosa-pendosa nu hayang hijrah. Kula teh ngarasa bahwasana urang teh berlumur dosa. Eteh pun teu mengklaim bahwasana diri kula teh termasuk ahli taat, termasuk ahli tobat, termasuk wanita anu suka ibadah. Hayu urang babarengan alhamdulillah Ibu. Jelema-jelema anu ngabantuan eteh percaya teu ieu terjadina acara panitia nangeun saukur 13-an, percaya teu? Sakali deui bapak tembalan ulah doang opak, ari bapak jelema tak opak. Aing mah ceramah endek lucu, endek henteu, endek ngagoak-goak kieu. Kula mah di lembur batur ge nya paling embung bapak-bapak dihareup jakos lain jelema kos opak cak kula mah. Kula rek nanya, "Bapak, percaya tah henteu ieu panitia anu ngajadikeun terrealisasi acara peuting ieu ngeun 13-an, percaya teu?" Percaya teu? Laju dek nanya kula, jelema kabeh tah lain. Cak kula mah lain, di antarana aya sero, aya garong. Ya Allah, ya Rabbana Karim, Gusti teh geus urang berjuang. Abah rek iraha deui disebut nageh abah-abah lantaran kula ku kabudakan. Beliau-beliau mah umurna bareng jeung abah kula. Teh kajennya kula encan beuki salat ge, tapi hayang rajaban peun kajen. Lantaran nabi nama sarua, ndek no tukang salat, ndek no tukang maksiat, ulah sampai urang sebagai pendosa aya jelema anu berdosa nanya ka hiji ulama, "Ya Ustad, ya Kiai, kula pernah ngabunuh jelema 99.
Kula pernah ngabunuh jelema 99 kunaon sia ngabunuh jelema cak kiai teh. Anu pertama kula hewa, anu kadua kabogoh kula dikawin ku manehna laju dipaehan ku kula. Enggeus 99. Laju nanya pendosa tersebut, apakah Allah bakal ngahampura kana kula? Laju ku ustadna malah ditembalan kieu. Oh, sia mah ahli neraka menteun lage eta ustad langsung dipaehan. Berarti jangkep eta jelema maehan 100 jelema. Eta mah teu kitu, pun masih keneh aya waktu, masih keneh aya jenjang, masih keneh aya jeda. Allah, walaupun dosa orang sedalam lautan, walaupun dosa-dosa ejeng hilap-hilap orang sedalam lautan, tapi kudu percaya rahmat Allah, panghampura Allah teh seluas samudra. Alhamdulillah. Eta abah-abah gadukung kula teh, abah ndek neangan dana. Eta dana nage duitna kararucel nyampe ka digosokan, Bu. Lantaran kehujanan duit 2000-an menang 4 kardus. Laju baseuh jeung abah-abahna ilu baseuh eta digosokan. Nagihan ka RT 7, ka RT 8 urang sampai kabingung apakah ieu parelek bae. Moal kabentas cenah ge teh geus sayu urang keliling ka warga. Alhamdulillah respon ti warga positif. Bu, mudah-mudahan duit nuku ibu-ibu dibere. Sok aya unggal minggu panitia di RT 7 aya Akiki, di RT 8 aya Adian jeung Mang Komeng. Mudah-mudahan duit 50.000, duit 30.000, duit 20.000, anu gedena duit 100.000, bahkan aya duit anu 3.000. Mudah-mudahan ngajadi cukang lantaran sang salametna urang di mahkamah Allah. Sing ridho, sing ikhlas. Lantaran ia perjalanan Isra Mi'raj, Nabi urutna sedih jadi senang, Nabi tadina sedih jadi bahagia. Mudah-mudahan RT 7 luar biasa ngadukungna, RT 8 luar biasa ngadukungna, ku saking hayang terrealisasi ieu acara. Mudah-mudahan anu parantos dikeluarkeun ku RT 7, RT 8 jamaah nariyah malam Jumat, ibu-ibu pengajian kula malam Sabtu, ejeng jamaah ibu-ibu kula di poe Kemis anu ngentet masih kapun abah. Mudah-mudahan dibales ku Allah anu berlipat ganda. Amin ya Allah ya Robbal alamin. Abah Jabeng kula puyeng manehna nu kasurupan, kula puyeng Bang Ius anu ngomongan teh geus sabar teh. Bo hayang nyaho anu 13 teh saha-saha, Bo? Anu berjuang jeung kula jeung salaki kula unggal poe ka saung bawa duit 100.000, bawa duit 1 juta. Kadang-kadang teh ya aya transferan anu asup ka rekening teh 119.000, Gusti 1.000 deui cak aing mah 120.000 keun. Ya Allah, sampai-sampai manehna kuliling neangan dana poho ka izin teu boga beungeut cak aing mah. Aing mambung teu sanggup, bogoh mah bogoh bae ka Kangjeng Nabi. Kula mah teu sanggup unggal poe keliling mati mah ucu matur nuhun. Bahkan aya hiji tenaga kesehatan anu ngabantu ka kula. Teh Haji hayang ilu Rajaban, transfer manehna kula dengan refleksna ngomong kieu, Bapak dokter sing pang mudah-mudahan ngalut jelema anu maruriang ka dokter. Astagfirullahaladzim. Lantaran kunaon atuh berkahna dokter loba duit ya ku sebab loba nu muriang. Gimana ustazah gimana cenah? Iya nya, atuh lamun misalkan ngadoakeun muriang atuh sapekong berarti muriang kabeh. Ya Allah, ya Rabbana Karim. Beliau adalah manusia akhir zaman, hayang tobat, hayang bener. Ulah sok dicarekanan, ulah sok dikucilkeun. Manehna ge sarua boga Allah, manehna ge sarua hayang menang syafaat ti Kangjeng Rasul, manehna ge sarua hayang boga ganjaran, hayang babarengan urang bung cuma sebatas di dunia. No pertama ketua yakni Abah Jabeng, maju diketuai ku Abah Jabeng. Wakil ketua Abah Sundung, ketua Jaipong Karawang. Abah Undung,
Anu katiluna Bang Cameng, tepuk tangan. Anu kaopat nanya eta Asep Botak Badidam, gigih selalu ngabantuan. Anu kalimana Bang Dian, unggal minggu keliling. Ya Allah, sing panjang umur hasil maksud. Abah Undung maju, Abah Undung, Abah Undung. Abah Undung, manehna anu mawaan duit receh, keliling di Salaka menang 2000-an, tilu kardus ge menang duit nama 700.000. Ya Allah, ya Rabbana Karim. Selanjutnya Ustadz Saprudin, selanjutnya ayam Absen Abeb dan Apajar. Selanjutnya Boy Dani, Boy, Mas Boy, Mas Boy kalian luar biasa, tapi manehna mah can pernah menang dana, manehna mah leutik beungeutna kurang melas. Selanjutnya aplaus sebesar-besarnya untuk Bang Sodong dan Bang Samsul. Mana Sodong? Adang-adang. Selanjutnya aplaus tertinggi luar biasa anu tukang nagihan di RT 7, perih peher omongan nu teu ngeunah di luar selalu diteleg babarengan Bu, yakni Aa Kiki. Tepuk tangan. Bang Odong, Bang Samsul, kalian luar biasa. Iya panitia Rajaban, tim celana pendek anu berusaha yang make celana panjang. Nggak sok dibejaan ku eta bah, dengkul aurat bah, dengkul aurat. Tapi eta teh bisa maksa, yang penting daek urang sahano nyaho popongkelanana dihampura ku karena bogoh jasa ka Kangjeng Nabi. Urang eueuh no nyaho istighfarna sabaraha kali beliau setiap malam, betul. Urang teu nyaho menta hampurana no sakumaha beliau setiap malam. Urang kasih aplaus setinggi-tinggina untuk para pejuang-pejuang Isra. Tepuk tangan. Takbir. Takbir. Dan tak lupa pejuang-pejuang anu di dapur, pejuang-pejuang anu masak, oh kesang kabool-bool geus moal kabayar. Pokona mah urang doakeun ibu-ibu sadayana sing palanjang umur barokah usia, bahkan anu termasuk mikiran ge ieu Haji Ul sukses tamoal, mudah-mudahan asup ka surga. Anu teu mikiran acan-acan masa bodoh, panaya nyumbang henteu mikiran ge henteu sabodo amat cenah Haji Ul Rajaban dek jadi dek teu Habib nek datang dek tedek po. Ya Allah nya aju Bapak Ibu hadirin, alhamdulillah kula boga secuil video, kula boga secicik, setitis, setetes cuplikan selama mereka berjuang. Kukula direkam supaya jadi tanda semangat tahun isuk leuwih bogoh ka Kangjeng Nabi, tahun isuk lebih istiqomah di setiap jalan. Iya beliau geus pernah kapanggih kabeh jeung Habib Lutfi ngilu jeung kula. Setiap kali kula pertemuan ka rumah dinas Abah Habib Lutfi, beliau ngilu dua ngalilu. Anu can pernah ngilu Abah Sundung. Aipok lantaran kunaon sieun cenah beusing dititah puasa 7 bulan. Oh. Abah Jabeng pernah diajak ke Abah Habib, geus pernah sesalaman jeung Abah Habib Lutfi. Laju ku Abah Habib Lutfi dibere pesen kieu, ditepak pundukna, cak Abah Habib kieu, kamu istiqomah ya. Dikitukeun ku Abah Habib, titah istiqomah. Ditanya ku pamajikanana, bah dewek keur peuting Pak, dewek keur peuting ilu jeung Haji Ul, heueuh kapanggih jeung Habibna kapanggih. Laju dewek diamanatan naon ku Abah Habib, mah kami diamanatan Aipok cak Habib kami titah ta'aruf cenah.
Aisyah dek kawin deui jabung jeung Haji Ul cenah ge kitu eta ti istiqomah kata Arab jauh jasa bunya tapi beliau hebat, beliau luar biasa. Mangga urang saksikeun bebarengan perjuangan kita sama-sama. Lain butuh pujian, lain butuh pembuktian, tapi urang teh hayang nempokeun yeuh aing teh sampai sakieuna yeuh. Hayang ibu-ibu teh nyaksikeun bahwasana ieu perjuangan kami. Mangga YMB Channel Production hayo urang saksikeun babarengan tingali di layar babarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Bil Qur'ani samdi ajlu khabathal ardi wa nafli huwa fardi wa minal ayati sanafaidi sa'uahidu ya نسر كتابي أولى وسيبلغ بالدنيا طولا بالقرآن سأمضي أجلو خبث الأرض ونفلي هو فردي ومن الآيات سنفيدي سأعاهد يا مولا فعلا لا قولا نسر كتابي أولى وسيبلغ بالدنيا طولا دقت ولن نتخلى عن ميلاد المبرور سجل تاريخ وجودي من بعد حياة البور دقت ولن نتخلى عن ميلاد المبرور سجل تاريخ وجودي من بعد حياة البور حين القرآن تجلى سلطان لنفس تولى حين القرآن تجلى سلطان لنفس تولى وانسح الجود Beri tepukan anu semangat pikeun pejuang-pejuang Isra. Tos. Sampai aya di titik ieu alhamdulillah nyieun snack entah kabagian entah henteu kula nyieun 1510 anu teu kabagian sing ridho anu henteu kabagian sing ikhlas ridho sampai detik ieu kula deg-degan jantung selalu berdebar tikar kemari teu bisa sare bahkan kabehan teu bisa sare ieu abah datang moal
Iya Abah Habib datang moal, Abah Habib datang moal. Terakhir kula sowan aya di dinas, di rumah dinas. Bah, jangan lupa tanggal 4 itu tanggal dapat ngasih Abah. Nggih, tadina kula hayang tanggal 14, tapi ku Abah dirobah. Cak Abah tanggal 14 berhalangan ji, tanggal 4 aja ya, malam Kamis. Terakhir kula sowan, bah jangan lupa malam Kamis. Enggih, doakan aja Abah sehat. Bah banyak yang gak percaya Abah mau kesini. Jangan katakan pedulikan omongan manusia. Kita buktiin aja. Cak Abah gede hate bu, gede hilal bu. Caang tujuan kula ngadatangkeun Abah Habib ka dieu lain hayang sombong, henteu haus validasi. Tapi kula teh butuh doa. Lantaran kula ngomong di unggal lembur tapi kula ge can bisa ibadah. Kula ge lain termasuk jelema taat bu, lain masuk jelema solehah. Sugan be Abah ka dieu mah pesantren kula aya nu ngeusian. Santri kula nya 1 siki bu. Tapi alhamdulillah bararoga mata kabeh. Jeung alhamdulillah lamun kula tongtrong selalu daekeun ngaji, doakeun istiqomah, doakeun ulah waka aya jodohna bu, supaya ngabaturan kula bae. Terakhir pas puncak acara kula nanyakeun ka ajudan, Gus, Abah di mana? Di Pekalongan. Kapan Abah ke Jakarta? Tanggal 3 berarti tanggal 3 kemari kan. Ternyata pas ditanyakan, Gus apakah Abah sudah ada di Kayu Putih? Belum mbak, Abah masih di Pekalongan. Po dada kula nyeri, lain temikiran duit mah loba, duit saha meureun. Ya Allah ya Robi, Abah kapan ke Jakarta? Tanggal 3. Pas ditanyakan tanggal 3, Gus pangapunten apakah Abah sudah ada di Jakarta? Belum mbak, Abah masih di Pekalongan. Sampai ke detik ker kemari peting malam Rebo Abah geus ngasupkeun sakabeh bajuna, geus ngasupkeun sakabeh sendal, tek-tek bengekna jeung berangkat ke Jakarta. Abah ngomong ke ajudana, cak Abah kieu, padahal malam Kamis Abah ada waktu di Balaraja di Haji Uul. Sebenarnya Abah malam Kamis harus udah ada di Tangerang, di Balaraja, di Haji Uul. Asuplah Abah ka jero mobil. Geus asup Abah ka jero mobil, Abah turun deui. Abah turun deui. Keur malam Rebo. Bah kenapa balik lagi? Cak ajudana, Abah harus ke Balaraja malam Kamis, tapi Abah belum ada petunjuk dari Rasulullah. Cak Abah Habib, kula leutik hate bu, geus kabayang aing diomongkeun salembur, duit gocap aing ngalayang sia-sia. Geus kabayang kula diomongkeun salembur, dukuh aing percuma, mih aing percuma bagi jelema anu maaf. Geus leutik hate, kula teu hayang dahar, kula teu hayang nginum. Asal aya anak datang, mah geus ka ditu. Asal anak datang deui, mah geus ka ditu. Kula mikiran, ya Allah, kula rumah saloba dosa. Loba dosa ka salaki, loba dosa ka babah, komo ka Abah sopa mah kula ngalunjak loba dosa bu. Abah ridokeun ka Umi, kula loba dosa narimakeun aipok cak Abah Habib. Encan aya petunjuk ti Rasulullah. Abah keluar deui, Abah sare, datang poe Rebo, geus masakan. Asal datang no nyumbang kotok, kula ka kamar ceurik. Datang teh haji ieu ketan jeung rajaban, kula ka kamar ceurik.
teh haji ya ti hamba Allah pas dibuka 500.000 kula cerik kunaon teu 2 juta. Ya Allah ya Rabbana Karim, mikiran pikumahan ya geus kabayang omongan jelema eta ieu sosohoreun, eta ieu kancolah sombong jeung cenah Haji Uul. Saha sih cenah Haji Uul? Beuh geus kabayang sungut jelema pan. Urang moal bisa ngarem sungut jelema, urang cuma bisa boga 2 telapak tangan geusang nutupan ceuli urang anu sakirana teu layak didenge ku urang. Cerik isuk-isuk geus bingung, geus mah hujan bae, abah jabeng teh manteu subuh cimuk-muk di dinya cak aing bapak kolot saha ieu. Disaung geus cimuk-muk di dinya laju cak Bang Cameng teh eta mah budak ilu nyarap segala di masih teh aing mah. Ya Allah, bingung teu manggih tungtung. Kula lumpat ka abah sopa. Abah, ampurakeun abah sok dicarekanan ku eteh. Eteh can bisa ngabakti, ampurakeun deui eteh ku ari loba dosa lantaran panggungna lobaan eteh abah. Tapi eteh can bisa mulang tarima ka abah, dipelukan ku abah. Abah cerik langka jasa kula pelukan jeung abah langka. Eta kula ditangkep ku abah, abah henteu bisa nangkep. Gede teuing anak abah nyampe kakian asa gede amat, Haji Uul sia gede jasa. Allahu Akbar, abah kakuat kaki abah pan leutik penyah. Allahu Akbar, bagus ari teh bisa nangkep manggeus. Kula ngedeng di pangkuan abah. Nanya deui kana ajudan, "Gus, abah udah di mana?" "Masih di Pekalongan." Eta jam 9 isuk. Lumpat jeung ketua ka imah babak. Jeung ketua geus pucat banget na ketua. Ba doakeun, baba cerik. Cak baba geus ulah mikiran omongan jelema. Ulah mikiran respon-respon jelema. Geus urang mah pasrahkeun bae ka Allah. Cak baba, Allah anu bisa ngadatangkeun Abah Habib. Allah anu henteu bisa ngadatangkeun Abah Habib. Eta kabeh atas kuasa Gusti Allah. Urang mah cuma sebatas bisa usaha, bisa ikhtiar. Tinggal tawakalna cak baba. Ulah mikiran omongan jelema. Kudu nikmat, nikmat. Urang kudu nikmat, urang kudu syukur. Cak baba. Anteng hate tah balik. Aya no datang deui mawa risol jengkel. Aya no datang deui mawa ceker kotok jengkel. Kunaon teh jeung kotok-kotokna? Jeung kotok-kotokna alhamdulillah. Ya Allah, ya Rabbana Karim. Terakhir jam 12 berang. "Gus, abah di mana?" Cak eteh. Cak ajudana ngomong kieu, "Saya sudah menyampaikan jam 12 berang ya nya. Bah, kita waktunya di Balaraja malam ini Haji Uul." "Udah tenang aja. Tenang aja. Pekalongan Balaraja itu deket." Cak abah, aing kieu di bae. Perasaan kula ti Tangerang ka Pekalongan genep jam 7 jam. Tapi Abah Habib pernah disaksian ku ajudana ti Pekalongan ka Cidahu, ka Abuya Cidahu, eta ngeun saukur 2 jam. Ternyata supirna pas begitu nempok ka kaca belakang, pas nyileuk di burina aya saha? Aya Gus Dur. Ulah seuri teh, eta luar biasa karomah. Gus Dur teh wali Allah. Beliau itu bisa menerka kehidupan manusia 20 tahun ke depan. Bukti nyata di tahun-tahun ieu. Maulana Habib Lutfi ngomong, Pekalongan Balaraja itu dekat. Jam 3 sore nanya di bae, "Gus, abah di mana?" "Masih di Pekalongan, lagi tidur." Allah. Asal eno nanya, "Teh, Abah Habib di mana?" Doakeun bae. Jero hate mah Allah. Allah.
Allah, pasrah kula, pasrah. Terakhir mantes maghrib cak guru kula enggeus hadorotan bae, pasrahkeun sagala-gala ka Gusti Allah, pasrahkeun sagala-gala ka Gusti Allah anu nyiptakeun urang kabehan. Maksud urang hade, tujuan urang teh bagus, adapun masalah hasil urang pasrahkeun ka Gusti Allah. Mantes maghrib nanyakeun masih di Pekalongan. Kak Haji ngedrop 4 kali kieu baya. Laju ieu ajudan-ajudanna ieu kadinya datang. Kak Haji kunaon? Entok. Endek dikerokan tah? Entok. Endek diurutan? Entok. Dihudang-hudang. Bi hudang semangat, mama ge biasa bae. Geus embekeun jelema ngomong kumaha tan ngomong kumaha. Sangkilang misalkan urang keur leutik hate Abah Habib henteu datang, misalkan henteu dikeresakeun, insyaallah karomah nama datang ka urang kabehan ieu. Barokah nama aya, sugan anu muriang balik ti dieu cager, nu usaha macet balik ti dieu lancar, nu teu boga jodoh balik di dieu manggih naon bae tah mah. Ya Allah, terakhir eta geus pucet nempo jelema dararatang, eta geus adzan isya jam 8:10 nanyakeun, Gus Abah di mana? Masih di Pekalongan. Eta jam 8:15 ibu-ibu geus dararatang, hadroh geus mulai. Paeh aing ge paeh, modar aing pokona geus modar, aing pokona mah diomongkeun pokona mah salembur ya. Didoakeun ku kula, lamun misalkan aya nu ngomongkeun kula isukan didoakeun bisulna sagede knalpot kabehan. Ya Allah, eta geus tertata para ustad geus dararatang, ibu-ibu geus dararatang. Keur tadi aya telepon ti ajudana, diangkat ku kula. Pas begitu diangkat, Bu Haji, iya, geus gandeng, geus gandeng hadroh geus teu kadenge. Halo, naon ajudan ti pihak etehnya, ajudan orang terdekat Abah Habib ti pihak urang. Naon teu kadenge, naon teu kadenge, eteh teu kadenge, naon Abah teh, Abah kunaon Abah, apakah Abah teu bisa datang ka dieu? Abah teh, Abah kunaon Abah tos berangkat teh, Abah tos aya di Tegal. Eta kula pas ngadenge Tegal teng be, aduh ku aing pararoek ieu, wah aing pingsan lajuna. Allahu Akbar, kula lewat bungah Bu, pararoek dasar mah kula candahar. Sabeurang no masak naon bae kula teu hayang. Mikiran ya Allah, ya Abah datang tamual, Abah datang tamual. Jadi info terkini, info terupdate jam 9:15 Abah entos di Tegal. Sedangkan Pekalongan ujung Tegal teh lebih deket Tegal daripada Pekalongan ka Tangerang. Ku guru-guru eteh kudu diteruskeun. Urang ngadoa khususon ila jasadi Maulana Habib Lutfi bin Ali bin Hashim bin Yahya. Mudah-mudahan bener qadarullah datang ka dieu. Mudah-mudahan bener Abah Habib kersa datang ka dieu. Mudah-mudahan Abah Habib bener daek datang ke tengah-tengah urang. Lembur anu masih keneh hese kana ibadah. Lembur anu hese keneh cinta ka ulama. Lembur anu hararese keneh bogoh ka ustad ka kiai. Mudah-mudahan Abah datang nyiram ka urang kabehan, mere karomah ka urang kabehan, mere maunah ka urang kabehan, biridho Gusti Allah, dengan atas izin Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Abah Habib hadir di tengah-tengah urang sadaya. Ibu hayang kapanggih Maulana Habib Lutfi hayang. Ibu hayang kapanggih Maulana Habib Lutfi hayang. Ibu bogoh kaduriat Kangjeng Rasul bogoh. Lantaran urang lamun henteu saling berpegangan, rek kumaha urang jaga di mahkamah Allah. Urang cecekelan ka guru urang cecekelan ka guruna deui cecekelan ka guruna deui cecekelan ka guruna deui, terus
terus nyampe ka tabi'in, nyampe ka sahabat, mudah-mudahan datang ka Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang sadayana diakui sebagai umatna, urang diakui sebagai kekasihna, ejang pang mudah-mudahan urang dihampura dosa ku Gusti Allah subhanahu. Terakhir ulah bisi ku bisi aya sesuatu hal yang tidak diinginkan, ulah sebagai jelma biasa bisa ngundang ka ibu-ibu sadayana, tapi ternyata Maulana Habib Lutfi teu hadir, kula hoyong dipentakeun hiji minta hampura, kadua hayang minta diridokeun, anu katilu mudah-mudahan ibu ulah ngomongkeun jore ka kula. Lantaran kunaon, lamun ibu ngomongkeun jore ka kula, anu rugi lain kula, tapi ibu ditambah dosa kula mah loba, ari daek mawakeun mah teteh. Lantaran kula teh diomongkeun ku teteh, dosa kula dibawa ku jelema anu osok ngomongkeun kula. Bener sia lain lalagaan. Ci teteh mah pajaran lalagaan, emang kumaha kitu dosa gibah. Urang ti peuting ngomong na ya duit, tilok urang ngomong Allahumma fad alsinatana minal gibati wan namimah. Tilokan urang mentana ya Allah PCX Burgendi ya Allah, ya Allah Innova Rebon ya Allah, padahal anu kudu dipentamah Allahumma fad alsinatana minal gibah wan namimah. Ya Allah salametkeun letah kula tina gibah teh ngomongkeun jelema anu kita ya heuy nyahotan teu kunaon kitu, eta Haji Ul ngundang Habib Lutfi, Habib Lutfi na henteu datang, eta gibah. Lantaran kulana eueuh. Lamun misalkan kulana aya, ngaranna ngobrol. Lamun kulana aya, teteh aya, kulana aya, babaturan teteh aya, kongko ngobrol ngaranna. Lamun ngomongkeun jelemana eueuh ngaranna gibah. Naon namimah? Namimah teh ngadu-ngadu. Weh nyahotan henteu. Si itu tuh gitu sia ndeh no bener ieu mah pada urang nabe namimah tah ku kituna kula rek nyuhunkeun dihampura atas segala dosa dan khilaf. Mudah-mudahan urang kabehan panjang umur, mudah-mudahan urang kabehan dihampura dosa, mudah-mudahan urang kabehan menang magfirah inayah hidayah ti Gusti Allah. Pulangna urang kabehan ti dieu, mudah-mudahan senantiasa istiqomah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Mungkin kiranya hanya itu yang dapat saya sampaikan, kurang lebihnya mohon dimaafkan. Usikum wa nafsi bitaqwallah wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.